أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ويكفن لن سمعه دين ولسي سوف الميت ميت بما دروب دين ولسي بما عند البرang silai maya juzu kang wenang oleh wenang lahu kedewe mayit dorope wenang pihayatihi ing dalam uripe mayit opo labsuhu dodote mayit minas opo labsuhu menganggone mayit minas yabi saking piro piro dodot walabiadulan sama lihe utawi baju kang putih iku abdolu kang lebih utama oleh lebih utama min gwerihi tinimbang saking abiyad wal qadimulan samali utawi dodot kang dingin iku al maksul kang den wasu iku aula kang lebih utama oleh lebih utama minal jadidi tinimbang saking dodot kang anyar. Bismillahirrahmanirrahim. Tipayun parantos rangken perkawis masalah ngadusan mayit tos dijentrekeun ti ngawitan marasihan kotoranana dugikeun ka ngawuduanana nepikeun ka ngaibakanana. Tah ayeuna mah bade narangkeun carana ngaboehan mayit. Carana wayukfanu jeung diboehan saha almayyitu mayit kunaon diboehanana bima yajuzu lahu fi hayatihi kunaon wae barang atau perkara atau sesuatu anu dipake fi hayatihi dina nalika hirupna naon atuh sok dipake keur hirupna nyaeta minas siabi nyaeta ku baju. Jadi salarestama dina perkawis ngabuehan mayit teh anu langkung saema nyaeta ku baju manehanna nalika dipake ketika hirupna. Misalkan samping baju koko, sorban, tamantakeun urang-urang geus saena mah kada gaduh. Baju bodas, samping bodas yang persiapan engke baju urang ka akhirat. Yang baju terakhir urang saya namanya eta tina baju eta baju anu dipake ibadah saya nama ngaranal yang kan ngaran jadi saksi mungkin di alam barzah di alam akhirat kabawa maut lah dina nalika keur hirupna dilu dipake wayaliku jeung kapantes bihi ku eta baju teh lihusuli satri supaya hasil nutupan naon nyata nutupan kana orat ari oratna mayit ketika manihanana dibajuan sami wae oratna mah ketika manihanana keur hirup nyata mana lamun teama lalaki lamun teama mayitna lalaki berarti oratna antara bujal jeung tuur lamun mayitna awewe berarti sakabeh awakna kecuali beungeut jeung dua dampal leungeun. Lamun teama mayitna wandu atau bencong banci nya eta mah disamikeun wae jeung orat awewe. Margi kan dina masalah orat teh kan aya disebutna orat salat, aya deui nu disebutna orat sitir, aya deui nu disebut orat ro'yun. Orat sholat nyaeta orat an wajib ditutupan ketika sholat lamun teama lalaki antara bujal jeung tuur lamun teama awewe sakabe aulakna kecuali beungeut jeung dua dampal leungeun lamun teama amat atawa budak hamba sahaya awewe
eta mah antara bujal jeung tuurna. Jadi sok sanajan ublang-ableng susu katempo keur nalika salat lamun budak awewe mah budak teh lain budak leutik maksudna hamba sahaya anu bisa diperjualbelikeun eta mah oratna antara bujal jeung tuur sami jeung pamaget. Aya di kaduana orat teh orat sitir. Naon orat sitir teh artina orat anu emang wajib ditutupan sok sanajan di dinya mangyang hareupan jelema anu teu bisa nempo. Contoh misalkeun oratna sitir mah lalaki anu kudu ditutupan nyaeta antara bujal jeung tuur sami. Oratna awewe nya sakabeh beung sakabeh awakna. Sakabeh awakna eta anu wajib ditutupan. Disebatkeun orat sitir sebab wajib ditutupan. Jadi katiluna oratnya disebut orat ro'iyun artina anu wajib ditutupan ketika lamun pahareup-hareup jeung batur. Lamun lalaki sami antara bujal jeung tuur. Lamun oratna awewe nya oratna awewe anu wajib ditutupan nyaeta sakabeh badana. Paduli teuing eta nu disanghareupanana jelema buta lolong ieu rek bubuligir we cenah. Kan disebutna urat ro'yun anu haan wajib ditutupanana di mana katempo ku batur. Eta mah katempo rek teu katempo ku batur wajib ditutupanana. Eta nya arek ngundang syahwat arek henteu nya wajib ditutupanana margi perkara urat. Perkara urat mah eta hak Allah sanes hak jelema. Hak Allah arek merangsang arek henteu arek pikabital arek henteu pokona mah wajib ditutupna nu ngaranna orat mah hajeun teuing geus nini-nini geus peot cenah urang mah geus teu peot yeuh mah lain kabitaeun budak ngora mah budak ngora teu kabita teh teuing ari aki-aki mah nya bisa jadi komo anu boga panyakit ieu mah nya kajiwaan mah bisa jadi anu kabita kana peot. Mentakan wajib ditutup pada sabab hak Allah perkawis orat mah hak Allah jeung diurang dina masalah nutupan oratna gitu nya nyaram jadi pamajikan kudu maksa-maksa teuing lamun teh mah pamajikan misalkan ngabukakeun oratna sabab eta mah hak Allah urang mah kawajibanana nyaeta cukup nyaram ngingetan gitu unggul. Lihusuli satri supaya hasil nutupan jadi perkawis nutupan mayit ngabayahan mayit cukup ngan saukur lamun dilalaki tema antara bujal jeung tuurna eta oge geus cukup bisi urang ngadangu aya kabar misalkeun aya mayit ca dikuburkeun bubuligir mamake anduk we hungkul jeung nutupan bujal jeung tuur ulah disalahkeun. Dan secara hukum fikih eta bener-bener wae da eta mah sabab hak Allah. Eta mah si mayit model gitu eta bisa wae lamun teh memang eueuh beu bisa jadi eueuh meureunana mata kitu oge antara bujal jeung tuur. Anu penting mah nutupan orat, nya nutupan orat. Nah, sami oge dina masalah tadi orat anu ulah orat sitir tadi. Sok sanajan eta nu ngamandiana lalaki mayitna lalaki nu ngamandiana lalaki deui wajib ditutupan si oratna teu meunang anu ngamandian nya anu ngamandian teu meunang nepikeun ka nempoan kana oratna si mayit teu kenging haram hukumna cek pikih oge jeung deui bareng si mayit teh bakal eraeun da sami manehanna oge bakal eraeun eta teh. Mentakan lamun teh mah teu aya lamun teh ku ngucurkeun cai ka mayit teh lamun teu aya-aya teuing lap mah kitu nya ngan saukur ngucurkeun kana sampingna we asal tembus cai gitu tah. Itu saking ku haram-haramna nepikeun ka nang ngabuk ningali kana orat batur. Makanya alus tama mayitna di pandianana nyaeta ku keluargana. Sabab oratna mayit hareupeun dulurna nyaeta komo lamun awewe antara bujal jeung tuur.
hareupeun dulurna, hareupeun mahramna. Pala yajuzu maka teu meunang takfinuhu ngabolehanna mayit bigoiri siabin in wujidat, teu meunang ngabolehan mayit salianti ku baju in wujidat lamun teh mah kaayaanna aya. Mayit aya harta, aya tirkah, dia tirkah ditinggalan di boehan ku salianti baju teu meunang eta haram. Wa illa wajaba jiodun lamun teh mati aya-aya ting baju wajaba nomor kahiji wajib naon jiodun kulit bisi eueuh-eueuh teuing misalkeun mayit teh teu boga naon pisan teu boga baju salemur salemar-lemar acan si mayit teh. Nah engke tahapna di mana teu aya baju-baju acan tatangga ge teu boga upama ieu mah dari pikir makan fleksibelnya bisi teh kumaha teh lamun teh kieu teh kumaha lamun kieu kumaha lamun kitu pikir mah kitu ya kumaha lamun eueuh jelema di dinya eueuh nu boga si mayit pun teu boga maka wajib wajaba maka wajib jildun ku kulit heula kulit kulit kan baheula mah kulit teh sok dipake bahan baju nya jaman manusia purba mah ya kulit. Lamun tema kulit teu aya eta pahasisun ku jujukutan. Misalkeun ku daun atulah daun cau meureunan eta si mayit jiga papais. Meureunan di boehan ku daun. Lamun teu aya kitu deui mah saking ku ngatur-ngaturna agama Islam karena masalah nu kitu. Lamun tema teu aya kulit kudu ku daun atau jujukutan. Di mana teu aya daun tau jujutan patinun ku taneuh epokan da ku taneuh angir si mayit teh meureun jiga arca jiga candi Borobudur ngan ulari dicor mah entong nya di ieu epokan ku taneuh wayuqaddamu alharir alal jildi heulakeun heula lamun tema emang aya kain sutra nya pandeurikeun kulit lamun tema kain eueuh tapi aya kain mah kain sutra pan haram nya make kain sutra teh tapi mah da eueuh deui nah, daripada ku kulit heulakeun heula kain sutra wa ma ba'dahu sanggeusna kitu santosna weh mana nya eta tadi disebutkeun kulit terus dadaunan terus satrasna nya eta taneuh. Bal yahrumu takfinu fi ghairi laikin bihi walau minas siyabi. Bahkan haram hukumna ngabolehan mayit ku sesuatu anu teu pantes sok sanajan tina bahan baju. Misalkeun ngabolehan ngabolehan mayit ku sesuatu anu teu pantes nya teu pantes kasebutna plastik. Ari aya eta ge ari aya. Wa yuqaddamu al-harirun ala najisin heulakeun heula harir harir teh sutra ala najisin pandeurikeun bahan najis misalkeun di eta tempat teh aya bahan ti boeheun teh bahan boe teh ngan aya sutra jeung najis naon najisnya saperti misalkeun kulit maung kulit maung teh pan najis sabab da maung na ge haram didahar di mana hewan anggota badan anu coplok atau anu lepas atau bagian tina hewan anu haram didahar eta hukumna bangke najis hukumna kajeun teuing dipencitan secara Islam contoh newak maung dipencit we make bismillah bismillahirrahmanirrahim wa etu an azba teu sah mencitna ge da sabab hewan ge da emang haram didahar ku sabab hewan haram didahar otomatis si maung eta hukumna jadi bangke meureun bangke mah najis tinimiti kulitna dugikeun ka getih dagingna sagala nage najis aya kulit maung misalkeun tah si mayit teh amanat misalkeun wasiat urang ke di mana maot hayang dibolehan ku kulit maung cenahna langka da cenah kulit maung teh mahal teu meunang haram. Najisun ayinun itipak, kuatnya tegas itipak ulama, sepakat para ulama haramnya ngabuehan mayit kubahan najis.
wa alamu tanajisin bima la yufa anhu atawa kubahan mutanajis. Berarti bahan mutanajis teh bahan najis anu misalkan anu kacampuran ku najis. Bahan suci anu kacampuran ku najis eta disebutna mutanajis. Bahan mutanajis kain mah aya tapi na geus kacampuran ku bahan ku najis eta jadi mutanajis eta haram. Wa nukil anis syai sultan ditukil ti syai sultan wa ghairihi jeung liyana annahu yajuzu tafinul mar'ah wa dafnuha fi siyabihima fi siyabiha al musammanah. Jeung syai sultan meunang ngaboehan awewe jeung nguburkeunana awewe nya make baju anu aya hargaan walau mimma yusawa alupa minal zahabi soksanajan eta harga baju teh manglipat-lipat leuwih mahal daripada emas menang wae eta teh nya pas kitu teh wa kadalika nya kitu di ikroman lil mayit karena ngamulyakeun ka si mayit menang man laki mah ulah wastaskinan lil hazan di anal mar'a masal idaraat mataun bin mataun bintiha ba'da mautiha yustadu haznuha sabab karena awewe di mana tea maningali kan harta banda nu jadi anak maningali ba'da sanggeus mautna beki banget karena kasedihanana. Wal abyadu ari baju anu bodas eta abdolu lewih abdol min goirihi daripada baju salianti bodas. Alusna ngabuehan mayiteku baju anu bodas ya. Tong boroning jelemanu paeh jelemanu hirup wayege pang alus-alusan baju baginu hirupnya eta nu bodas albisu siabakum albayobo. Pake kumaraneh kabe baju paraneh kabe albayado anu warna bodas. Nanti memiti peci bodas dugikeun ka samping bodas baju bodas eta teh paling abdol. Kumaha lamun salianti bodas bisanya bisa. Misalkan aya ngaboehan mayit hayang ku warna hideung meunang teu meunang ngan makruh kitu. Atawa cenah urang mah dapat cinta Persib, urang mah boehna hayang warna biru. Hayang biru, urang mah dejek cenah. Iya hayang warna oren, ieuna boehna meunang meunang ngan pada makruh. Jadi ieu mah kaabdolan nya, kaabdolan. Abdolu min goirihi alawi abdol lebih utama, lebih baik daripada salianti bodas. Lapar kot gaya bedana bainal dakari wal unsa antara lalaki jeung awewe walau also bi goirihi lam tasiha al wasiyatu lamun teh mawasiat ku salianti warna bodas lam tasiha al wasiyatu teu sah wasiatna. Jadi ulah digugu misalkan mayit tadina wasiat memeh paehna hayang dibajuan ku kain anu warna loreng misalkan si mayit teh aulan tasya wasiatu tisah wasiatna model kitu mah nya tisah wasiatna wasiat teh pan kumaha heula atuh wasiat teh aya wasiat umum aya wasiat khusus. Wasiat umum mah hukumna sunnah memeh sare urang nuliskeun wasiat umum di antarana naon nitah takwa ka Allah nitah urang ninggalkeun salat jeung nitah taubat kitu eta teh sunat memeh sare teh urang nuliskeun wasiat. Boleh ditunda handapun bantal ngajaga bisi orang pas rep tuh bentar-bentar deh rep teh rep ya terus terus nah tak ya teteh wasiat umum hukum nah sunnah ikituan teh nya wasiat umum wali anahu makruhun sabab ya teteh makruh cina jadi teh digugugi kahayang mayit tepunah naon. Wa qadimul magsulu ari baju hebel al magsulu anu geus diseuseuh eta afdalu minal jadidi leuwih utama leuwih afdal lebih baik daripada kain atawa baju anu anyar. Jadi alusna mah nya eta tadi baju anu sok dipake ibadah
yang sering pakai ibadah pakai Jumatan, orang pakai nanti meli buka samping bodas, sorban bodas, ya yang persiapan orang. Katakan ulama di Turki mah sorban nate kararando bararadal ban si sorban di ulama Turki mah eta teh naon boe eta teh boe eta teh Abdul min al jadid leuwih alus daripada kain anu anyar itu lamun aya lamun aya lamun eueuh mah nya geus meuli boe ya meuli we boe di anal kapna ayun lil bala wasadid sabab ari kain kapan eta bakal pacampur jeung nana jeung getih. Matakan lebar nya kain anyar. Kain anyar dipake ka mayit ka asupna jadi boros pemborosan isrop nya. Berlebihan itu an lamun eueuh mah nya ah meuli we nu eta meuli boy. Wasodid wal hayu aula bil jadid anu leuwih alus mah baju nu alus mah nya bagi nu hirup. Bagi nuhiru jeng dewa yundabu di sunnah ke naun ayyubakhiro al-kabna bi'audi salah samurotin disunnahkan dina pada ngaboy hantenya eta nyengitan kain kapan nyengitan si boeh kesengitan padna lipetan kahiji make minyak lipetan kadua make minyak dei lipetan katilu make minyak di bi'audi salah samurotin dengan bilangan tilu kali maksudnya masing-masing make ieu nya make sesengitan wa aqul kapni lan samali utawi kang kidikid lawi kang wa aqul kapni lan samali utawi kidikidi keng ulasi mayit iku lapapatun salapis lapipatun wahidatun salapis wahidatun kang sawiji tasturu kang nutupi jami al badani ing sakabehe badan. Nah, tadi mah Mbak Dena tadi menerangkan masalah boehna ta aya nama tata carana. Wa aqul kapni tadi ngabaehan mayit oge sami nya aya cara aqul aya cara akmal. Naon aqul nyaeta minimal. Naon akmal nyaeta kesempurnaan. Wa aqul kapni ari paling minimalna atau sedikitnya ngaboehan mayit teh bin nisbatil haqqillah taala ma yustarul aurah faqat saeutikna ngaboehan mayit teh lamun dihubungkeun atau dinisbahkeun disarandekeun dengan hak Allah taala nyaeta ma yasturu al aurat sesuatu anu kira-kira nutupan aurat faqat wungkul. Jadi kieu dina masalah ngabuehan mayit, si mayit ngabogaan patula patali hak tetilu hiji aya hak Allah, kaduana hak ahli waris, katiluna hak jalma anu boga hutang. Hak mayit teh aya pat aya tilu dina pertalianana. Taalekna manehanana hiji hak Allah, kaduana hak ahli waris, katiluna hak jalma anu ngabogaan hutang. Mana hakna Allah? Tah hakna Allah nyaeta nu ieu had aqal. Had aqal teh nyaeta paling sedikitnya ngabaehan mayit. Ari ngabaehan mayit bin nisbati lamun dihubungkeun, disambungkeun, disanadkeun, disarandekeun li haqqillah taala dengan hak Allah nyaeta sakukur nutupan aurat hungkul. Urang balik deui kana masalah hukum fardu kifayah. Ari kawajiban fardu kifayah nu hirup ka si mayit teh sabaraha hiji? Hah? Oh deui. Kawajiban fardu kifayah nu hirup ka si mayit teh sabaraha hiji? Aya opat. Aya opat hiji. Hiji ngaman? Ngamandian. Kaduana ngaboehan, katiluna nyolatan. Kaopat murebgen nya eta inu kadua nu kadua nya eta tadi ngan teh fardu kifayah hukumna nomor kadua nya eta naon ngaboehan mayit ngaboehan mayit teh hukumna fardu kifayah tasakumaha kaparduan kifayahna baginu hirup ka si mayit
menyangkut hak Allah ngan saukur naon mayasturul aurat saukur nutupan aurat kumpul nyaeta antara bujal jeung tuhur lamun lalaki lamun awewe sakabeh awak kecuali beungeut jeung telapak tangan jeung sarua jeung banci atau wandu. Nah jadi kewajiban fardu kifayah si hirup kasih maot dengan saukur nutupan antara bujal jeung tuhur hungku sakitu saleresna mah nya. Lamun urang mudagkeun kana hak Allah ah lamun ieu mah ngan saukur mudag hak Allah we. Lamun urang teu kitu doraka geus we tutupanna antara bujal jeung tuhur hungku langsung we kurebkeun teu kuna naon. Bubuligir meureunan si mayit ah teu kuna naon. Penting mah nutupan oh nutupan aurat da urang wae oge salat. Nu penting mah nutupan aurat lamun bicara masalah sah atau tidaknya. Misalkan orang beres mandi, make anduk, anduknya panjang, atas si anduknya nutupan bujal jeung tuur langsung we sholat dah hoream disalin teh sah sholat sah sah saja sholat mah daya tama orang didinya mah hak Allah kan meren teh sopan itu hungkul. Nah atas sarua bagi mayit oge lamun mudang karena masalah hak Allah kewajiban sirup kasih mayit ngan saukur cukup nutupan orat nahungkul cekap. Wala yajibu zaidun alama yasturul auratu. Henteu wajib ngaleuwihan kana naon anu leuwih tina nutupan aurat. Maksudna tidak wajib lamun lebih dari itu. Misalkeun nepikeun ka dibungkus jiga pocong itu henteu wajib saleresna mah eta teh. Anu jadi wajib nguhirup kasih mayit mah ngan saukur eta hungkul nutupan aurat. Wayah talibu jeung deui beda-beda bidukuri bidukurati wa unusati antara hak kalalakian jeung hak awewe nyata tadi disebutkeun dunariqi salianti jalma anu merdeka wal huriyati eriki jeung abid wal huriyati jeung merdeka ta jalma merdeka jalma nonteh jalma abid nya hamba eta ulah disaruakeun ulah disaruakeun keur hirupna ieu ya kan cek tadi oratna hamba sahaya awewe keur salat naon antara bujal jeung tuur jadi ableng-ablengan susu rayut katempo oge henteu masalah henteu batal salat sah-sah saja lamun teh mah hamba sahaya awewe nya hamba saya awewe. Tapi dina masalah ieu mah sarwakeun kos nu hirup. Nya maksudna kieu ulah nepikeun kasih budak hamba saya awewe teh ditutupan ngan saukur antara bujal jeung tuur. Ulah sarwakeun hukumna dina menyangkut hak Allah oge jeung naon jeung manehanana ketika hirup. Ari orat nah hamba sahaya ketika hirup nu biasa ieu henteu salat di luar salatnya eta sakabeh awak mah sarua. Sarua jadi disaruakeun jeung jalma anu merdeka ulah nepikeun ka aya hamba sahaya awewe maot tuluy dikurebkeun teh untuk panebu jal jeung tuur ari susu katempo itu meunang. Saruakeun jeung jalma merdeka model urang saruakeun jeung jalma biasa. Sabab non dizawali riqi bil mauti sabab leungit kaabidanana ku sabab maot nya jalma anu geus pae mah ulah disebut hamba sahaya deui nya jalma anu merdeka mah disebutna nya mayit we jadi leungit ka hamba sahayaana teh sifatna teh leungit nya da modelkeun urang wae ge mun geus eueuh rohan mah geuningan. Selain disebut si Ade, tapi mayit si Ade. Ya si Ade nama ada geus eueuh pan. Ya, si Ade Diki maot da moal disebut si Diki, mayit si Diki. Da si Diki nama geus eueuh. Nu aya ge cangkangna hungkul kitu. Tasarua dina masalah ieu ge ulah disaruakeun ketika manehanna hirupna angeus we. Naon teh? Saruakeun jeung awewe biasa nya.
netupan sakabe oratna kecuali beungeut meureun ditelapak. Alal aswa ce kaol anu sohe. Wa binisbati lil guromai. Wallahu a'lam.